bahwa mayit ketika diangkat dicabut rohnya langsung nyana ka Baitul Maqdis naik ke langit kahiji kedua ketilu sampai Sidratil Muntaha turun deui ka handap nyana cicing di luhureun lawang ngeuleuh jasadna nukeur berbari. Nu daratang saha kadinya nu ceurik saha nu seserian saha nyaho ketika mayit dibawa ke tempat mandiannya namilu beres di pandian langsung ditendeun di luhur boe diwedakan terus di dinaonang karanaeuna di kapasa ngeuleuh dibungkuslah make boe ka hiji ka dua roh turun ka dinya dilipetkeun aya di dinya roh di dinya dibawalah ka kuburan sabada disolatin lahun nyana saha imamna loba anjing saeutikna bawa ka kuburan diazanan diasukeun dibuka pocongna langsung dibuka pipina ditempelkeun ka taneuh lantaran asalna tina taneuh babalik deui kana taneuh teu nu kasep teu nu geulis teu nu sugih teu nu susah artis atawa urang kampung dibuka yeuna ditempelkeun deui kana taneuh mentek rugi jasa urang boga hirup boga sehat boga gagah kemudian dipake sombong lantaran isuk pagi Thomas seperti itu tesah-tesah tutupan ke kayu atau awi langsung korolak beres ditinjakan tesah-tesah pemajikan anu sangat dicintai kurang waktu maut salakina micen mungin salakina dibobarungan duaan andai kata ya dua panganten majikan anak maut jam 12 peting haju bebeja kami tohana kami tohana ditinggali ujah si nenggi maut kia bayarin nama lah majin abah deka kamar adis ya ke kamar dia bawa di kamar kusia duaan baik cengnya jasa laki jasa iya sarakina dikunci ku mama di luar ku abah di luar sia duaan di jero kamar besi dik sosonoan terakhir los cak sarakina ke lama pulang mau mendingan jeng emak bayar tuh daripada jeng babajikan mungin sakumaha bogona jeng sakumaha cintana boro-boro kita milu ke kuburan duaan di kamar embung embung yang naga siun memacak siun lantaran beda jeng kerhirup kerhirup badi toel noel dari ditangkep langkep dari kuari di toel ngopaget ditangkep ngopaget memacak siun urang tak kanu maut tersiun lantaran beda teu bisa diajak seuri kabarima urang seuri jana seuri urang senyum jana senyum nikmat urang hirup jeung pamajikan nu dipake ka cinta ku urang teh oh, urang pegal di pencetan ku nyana engke pegal ieu nu ieu di pencet kuari kulantaran geus beda ditoel cicing bae tangkeup cicing bae diajak seuri cicing bae andai kata terjadi peting ku urang diajak seuri nyana seuri urang payah pilihnya